Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin amma ba'd. Ila hadratina bil mustafa sayyidina Muhammadin rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa jawajihi wa duriyatihi wa ahlil baitil kiram lahumul fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Wa ilal kubur al-muslimin muslimat wal mu'minat abaina ummahatina wasdatina wajadatina wali amina wa amatina wali ihwan akhwatina masyaihina wa fuqahina wa ulamaina wa satidatina ulum hakun alina ususun. Gua perundung ma'ala fatiha. A'udhu billahi minasyaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Malikiyam. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Azim maqasidina wa li salamatina wa li qadu hajatina wa li subuti imanina wa li sihati wa simaradana wa li al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah la majuda illallah la ilaha illallah la ma'buda illallah la maqsuda illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah minallah rajul gufran ya rabbana ya karim ya rabbana ya rahim anta jawadul halim wa anta ni'mal mu'in amin. Para wargi, para sobat panguasan sadayana, longtipain urang, sarungan urang, syukur Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, urang nas, santan ayena, urang masih tiasa dikeresakan, kalau subhanahu wa ta'ala.
tiasa riweng keempat ieu majelis anu mulyakeun Allah Subhanahu wa taala. Naraga urang ngalaksanakeun ti antawis kewajiban urang buktosna talabul ilmi, mudah-mudahan riweng kempel urang kusayana urang kengena rahmat ridho magfirah Allah Subhanahu wa taala. Suat miwasalam, mudah-mudahan tas temuras dicolimpakeun ka panutung urang sadayana Kang Injing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngagungkeurna para sahabatna tabi'in tabi'atna sinumat mantena sadayana tas temuras ngalaksanakeun ajaran anjeunna, mudah-mudahan kelebet urang sadayana diangkeun umatku manten. Para sadayana sang biasa sateacan urang ngalajeng kana pangdeusan urang sami-sami urang sasarengan ngadua ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sanes kanten pamaksadan urang sadayana boh pamaksadan doyah, pamaksadan murawiyah, pamaksadan pribadi, pamaksadan kula wargi, pala putra sareng kamasyarakatan mudah-mudahan pun kagampilan kalancaran ka Subhanahu wa taala. Tanggo pi jalan pesyaratan anak kan mudah-mudahan pi maksad urang sadayana enggal didugikeun ka Allah Subhanahu wa taala kalayan aya dina ridho mantena. Waduh-waduh urang anu nok saeng basa musibah cocobi teu damang ka Allah Subhanahu wa taala sawang teu damangna nu panyawatna di mana ayana bos sepuhna anomna semogatna husan ka idea kampanye leuseung tasna eta teu ibu dede bapak nan bapak amin teras bapak yang jumian ogan sanes-sanesna mudah-mudahan nasalba teu damangna dipasian kasabaran katawakalan ka Allah Subhanahu wa taala kang mudah-mudahan enggal disehatkeun deui sakuma biasa bihari ka Allah Subhanahu wa taala. Para putra-putri urang anu ngalaksanakeun tabel ilmi di matolabna mun sakolah, di pasanten, di mistalim, di kuliah, mudah-mudahan sabatolabna dipaparin kagampilan, kalancaran, kesehatan sing kacerdas ka Subhanahu wa taala. Paparin ilmu anu seueur mangpaat mahiratna, mangpaat ka pribadina, mangpaat ka kaluargina, ka tatanggina, mangpaat ka muslim-muslimat sadayana, ilmu najan bakal ka ngarajana tiasa najan teu jami solih-solihah bakal ka tiasa ngaraih kana kabagjaan dunya sareng akhiratna. Urang sing para wargi sing urang ngeureuh dina talab ilmi bo dina mingguan sasihan mudah-mudahan urang geus sing paparin ilmu anu mangpaat ka Subhanahu wa taala. Kalian urang pasien hidayah topik kumantena tambih ilmu urang tiasa tambih ningkat dina kaiman urang tiasa nambih ningkat dina kata urang ka Allah Subhanahu wa taala. Parisadayana sami-sami urang nuju ngalaksan kasabitiar dina kasabna kan kasabna anu hal ku Subhanahu wa taala ba nuju buruh anu dagang anu tani padamal de lembur sing panyabaan mun sebut kasabna urang pan kagampilan paparin kalancaran kasehatan ku Subhanahu wa taala kan paparin rezeki anu seueur halal gina kabarokahan atuh urang tiasa ngalaksanakeun tasyakuranana nasorupkan eta rezeki dianggo bakal ibadah Allah Subhanahu wa taala. Wargi urang muslimah anu juga kandungan usahina juga ngarandung mudah-mudahan sampai ngandungna di mana aya anu sakang tebihna khusus di dieu anu pas tercatat nyaeta Ibu Sarana, Ibu Mita, Ibu Wiwid, Ibu Nisa, Ibu Dalis, Ibu Ani, oge nu sanes-sanesna mudah-mudahan sebat ngandungna aidina pangraksa Allah Subhanahu wa taala diraksa diaga anu ngandung di kandungna dipasian kasehatan ku Subhanahu wa taala disehatkeun anu ngandung sina kandungna tentu kasang lahirkeun mudah-mudahan panikah gampilan kalancaran kasalamat ku Subhanahu wa taala disalamatkeun murang kalihna oge ibuna oge eta mun kalih jantung jami solis masallah anu tiasa ibadah ku Subhanahu wa taala kalayan tiasa kumaulakan jendur mana jantan jadi mampang ke muslim-muslimat sadayana. Atuh nu paras mulih karomatullah bawana jantan ibu urang sadayana sepuh-sepuh urang waru-waru urang tatanya urang carege urang bojo urang putra urang sareng guru urang sadayana kaum muslim muslimat umumna mudah-mudahan aranjeunna di dalam kubur kana rahmat Subhanahu wa taala ditampi sareng sakanten amal ibadahna diapun tos perdosana teras tumeras kanjingna rahmat ridho sareng magfirah Allah Subhanahu wa taala ala hadinat wa al-fatiha. Nasyaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin,
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bersadaya yang rasa misami ngalajengkeun hanja pangdarasan ngalajengna ngalogatna Bismillahirrahmanirrahim paslon hiji pasal Waman sing sajalama intaqodo dalam tempat mah Waman sing sajalama intaqodo anu batal nerima batal on wuduhu wudu nasi jalma haruma maka haram alaihi ka eta si jalma as-salatu salat wa tawafu sarang tawaf as-salatu jaram salat wa tawafu sarang ngaram tawaf wahamlul mashabi sarang mawa mashab wahamlul mashabi sarang mawa mashab wahmashuhu sarang nyabakna eta mashab wahmashuhu sarang nyabakna eta mashab illa lisobin kecuali pikeun murangkali illa lisabiin kecuali pikeun murangkali lid darosati karena pikeun belajar darosati karena pikeun belajar wa alal junubi sareng eta haram pikeun anu junub wa ala junubi sarang eta haram pikeun nu junub hadihi ari anu ieu nyaeta anu tadi salat tawaf nya mawa mashab nya bak mashab hadi wa qiraatul qur'ani sarang maos alquran wa qiraatul qur'ani sarang maos alquran wa muksul masjid sarang cicing di lebet masjid wa muksul masjid sarang cicing di lebet masjid wa alal haidi sarang eta rampikeun istri anu haid wa alal haidi sarang eta rampikeun istri anu haid wa nupasai sarang istri anu nipas wanu pasai sareng isi anu nipas hadihi anu ieu tadi sebatan di luhur wasaumu sareng saum puasa wasaumu sareng puasa qobal in kitoi samemeh ayeuna pegatna head gitu wa tamkinu zawaji sarang masrahkeun ka salaki wa tamkinu zawaji sarang masrahkeun ka salaki wa saidi sarang ka dunungan ka said gunungan minal istimta'i tina dialap suka minal istimta'i tina dialap suka bima kana perkara bima kana perkara baina surratiha antara bujana itu ayeuna istri baina surratiha antara bujana istri waruk batia sarang turna itu istri qoblal gusli samemeh adus qoblal gusli samemeh adus itu Perisadayana tipayun masih ngajelaskan perkawi syarat-syarat susuci bebersih itu. Berikutnya eta cai ulah
barobah itu ulah robah ku najis itu sanaos barobahna salit gitu. Amun robah ku najis mah itu eta teh teu tiasa dianggo sesuci itu. Sanaos robahna salit ekuna. Wa ing kana jeung lamun kabuktosan non al maucaina dunal kulataini eta ayeuna kurang dua kulah jida maka tambahan eta cai. Upami caina kirang tina dua kulah maka eta cai tiasa ditambihan itu. Pituhuriatiha pituhuriati dina kasuna eta cai. Eta cai taite barobah ku najis itu. Amun kurang dua kulah kakantun anawan tambihan wen itu. Pados janten ayeuna suci deui sehingga ayeuna teu robah itu. Kembali di kana kasucianana pamun. Wa alayu walakiyahu walaya sarang ulan nepungan kana eta ayeuna cai teh naon nasun najis Gueru mafun anhu ulah kantelan eta cai teh nyaeta ku najis anu gueru mafu anu najisna teu dihampura itu anu najisna teu dihampura teu kenying kantelan teu kenying kakeunaan eta cai anu bade dianggo susuci bahwa dianggo abdas atau dianggo ayeuna urang adus itu ku najis anu najisna ayeuna guere makfu da aya najis anu makfu anu dihampura nusa teu naon-naon kitu terus ka ayeuna naon ka keunaan ku bangke kitu nya bugang beurit eta mah guere makfu dihampura terusna matak nimbulkeun nya teu suci kitu. Aya najis anu mampu itu anu dihampura upami katepungan kaantelan ku najis anu naon mah mampu itu anu dihampura itu rek barobah rek teu barobah teu matak janten madarat sapertos kumaha sapertos ayeuna kalmaetati allati ladama la sailun sapertos ayeuna bangke anu lada malaha teu aya getih ngocor pikeun eta maetah itu. Jadi sapertos aya kakeunaan gitu, kakeunaan katibaan ku hiji bangke di bugang gitu. Anu eta bugang teh bugang sato hayawan anu ayeuna teu aya getih ngocoran nalika hirupna teh. Dia saperoskeun ka dubab. Misla dubab sapertos laleur. Laleur kan teu aya getihan kan. Teras naon bangkena teh ragrag kana naon kana cai nu urang bade anggo abdas teh itu. Teu sawios-wios eta mah. Teu janten madarat tetep tiasa dianggo susuci. Mari eta mah kalebetkeun ayeuna najis anu makbu anu dihampura gitu. Anu teu dihampura mah sanaon ka ragadagan ayeuna bangke hayam kanaon ka bangke ayeuna naon ucing bangke beurit eta mah nu goer mampu teu dihampura di kakeunaan ulah kakeunaan eta cai teh ku najis anu goer mampu anhu teu dihampura teu dinaon ayeuna aya lamun najis nu mampu mah nu dihampura eta ah tejanten madarat sanos enarek barobah ogen itu margi sawartoskeun ide kalametati allati lada malasailun sapertos ayeuna bangke itu anu bangke hayawan anu ayeuna teu ngagaduhan ayeuna getih ngocor nalika nuju hirupna sapros misla dubab sapros ayeuna dubab laleur panon urang sana ayeuna cak-cak aya getihan teh cak-cak. Ya. Aya. Lah. Kotok.
Eta kotok mah ngana eta mah tak ngarobahkeun. Eta kotok mah nya teh hayam eta mah nya utama. Eta mah najis da, eta najis naon? Datna kuasnaon? Najis datna nya. Panari naon lareum mah najis teh nalika panros janten bugang. Geus bugang geus teh. Ayeuna hayam najis teh lamun jadi bugang naon jadi najis. Eta kotak mah dos datna naon? Datiahna na najis eta hayam mah teu. Datiahna geus ari ieu pan pos ena laleur jadi najis lamun ayeuna janten bugang. Lain paeh geus aya geus hirup mah hirup keneh teu najis kitu. Hirup keneh mah nya na laleur ngan beureun na naon endep tina najis. Endep na najis mah najis kitu. Hayu naon batia laleur mah teu najis ngan landeseh upami latos janten bangke najis ta. Eta mah mampu. Atanapi sapertos karebetkeun najis anu mampu dihampura kan najasati allati laidekuhal torpul mu'tadil. Sapertos wakan najasati sapertos najis allati anu layodrokuha. Anu teka idrok. Teka tingali. Kan eta nese teu kapenak atuh. Non artorful mutadil. Nya eta paningali anu naon mutadil anu meujehna itu. Jadi najis itu, najis anu teu ka idrok, teu kapenak, teu katingali itu. Ku paningali itu, paningali tapi paningali anu mutadil, mutadil teh anu naon keneh anu sehat keneh tuh nya. Ainoan mah pan so aya pan urang sok paningali urang jalmi itunya anu non normal keneh kan anu kesanan ayeuna ku urang katingali ku sepuna teu katingali tah kitu tah jadi najis anu memang teu kaidrok teu katingali ku paningali mutadil anu masem anu meujehna anu sampurna keneh ningalna kitu ku sakiran teu naon teu ayeuna ieu teh kana najisan tapi teu katingali najisna kobarob teu katingali najisna bari nu ningalina teh memang jalmi anu paningali masih normal kitu ulah naon ana jalmi sepuh itu sepuh tah eta dihampura dihampura nyaeta najis keuna kana cai tapi teu katidrok teu katingali kun anakku paningali anu mutadil anu meujehna anu sampurna keneh ningal normal keneh lah normal keneh ningalina kitu teu katingali engkoh paminoan barobah itu tapi cai teh nya tapi najisna teu katingali tah tanon mampu dihampura itu teu sawios-wios itu janten upami najis anu naon geura mampu mah tadi geun eta mah wayana kedah teu kenjing dianggo susuci itu kakeunan kunaon ayeuna nu ngalungkeun naon ye ngalungkeun bangke hayam ka balong urang teh itu sehingga barobah barobah tah teu kenjing digunakeun kitu. Walas tu mila sarang tekenying cai anu tilas make cai tilas make pirop mila hadas dina ngaliangkeun hadas itu cai tilas cai naon tos digunakeun gitu ayeuna kanggo ngaliangkeun hadas itu hadas hadas asgor hadas ayeuna akbar itu anu aye maul du terasna cai anu mang gurang dua kulah bari eta cai mustamalna teh itu cai tilas make teh kurang ti dua kulah ari geus dua kulah mah teu cai mustamal cai naon ayeuna tias make tapi ayeuna aya dua kulaheun eta mah tiasa ieu mah cai istimal anu naon ditilas ngagunakeun anu al maul ladzi dunal kulatani anu ayeuna kurang dua kulah dina tilas digunakeun nganggo ngalihilangkeun hadas itu. Mana nyetal upami naon dina abdas itu ngahilangkeun hadas nyaeta kumbahan anu wajibna tah cai anu tilas kumbahan anu wajib tah eta mustamal teh ari tilas kumbahan anu kadua katilu mah teu kalebetkeun ayeuna mustamal da eta mah sanes ngahilangkeun hadas eta mah nu kadua katilu enam mah tah
nu kalebetkeun ayeuna cai mustama teh cai tilas ngahilangkeun hadas teh nyaeta tilas ngakumbahan anu wajib lamun ngumbah ayeuna naon wajah tah anu wajibna nu kahiji lamun urang nya tas tanon tah kecelakaan teh berarti mustamal kitu. Paenaon tilas ngumbah naon panangan nu kahijina tah berarti anu ngecak teh mustamal eta teh. Ayeuna kadua katuluna mah tegen bila pima idastu mila pil gosri sania tiwas salisa ku benten cai nyeta naka digunakan dina kumbahan kadua sarang katilu nah, hari tilas kumbah wajah nu kadua manu sunat ya. Tilas kumbah wajah nu katu anu sunat na etama tekalebatkan cai mustama margi sanes cai tilas ngahilangkan hadas gitu. Da geus naon hadas mah geus ilang ku kumaha anu kahiji asalkeun nu kahiji teh naon parantos ayeuna naon ayeuna cumpon gitu. Geus cumpon ngumbah wajah teh gitu. Aing teh acan ka kumaha mah wajahna kahiji teh berarti nu kadua teh naon keneh nya wajib keneh paeun ngumbah panangan can ka ku kahiji can ka kumaha naon sikuna ku kumaha kahiji can ka kumaha berarti nu kadua teh sanes sunat tapi naon wajib keneh dan nukaji tacan di tacan di etang gitu. Tah jadi nukaji ternyata anu parantos ayeuna memenuhi karena ayeuna sakuma katangtosan dina ngumbah wajah dina ngumbah panangan gitu. Berarti cai nu tilasna teh nu ngecelakna tah nu ngecelak teh berarti eta teh mustamal gitu. Tilas ngagunakeun tas digunakeun. Anu kadua katuna mah eta mah teu mustamal eta tiang. Atanapi api gosir mujadid atanapi tekalebat kenceng mustamal ya dina kumbahan anu dianyar-anyar mereka maha model abdas urang tete acan batal ya acan batal bade sholat isya maghrib urang acan batal terus isya sholat isya abdas di taetama cainu digunakin kanggo ngumbah wajah nya tilas ngumbah naon panangan tilas ngumbah naon ayeuna sampean teu kalebetkeun mustamal eta mah naon margi eta mah abdasna geun sanes romal hadas da naon margi teu acan naon teu acan batal kartos nya cai naon ad kumbahan itu kumbahan anu naon dianyar-anyar model urang abdas tapi abdasna anu urang teh nganyar-nyar di wudu itu nya urang teh acan batal wudu teh urang ana acan batal asar wudu teh tas magrib abdas deui urang teh berarti niatna geus sanes ropal hadas niatna geun niat teh nu atu rop natul guru awen niat abdi wudu kitu jadi niatna teh sanes ropal hadasi tapi niatna teh natul wudu a niat abdi wudu danan urang masih naon masih ayeuna teh masih kana gaduh abdas urang teh tah cayina teh cai nu tilasna eta teu kalebetkeun mustamal eta mah. Margi naon sanes tilas ngahilangkeun hadas eta mah kitu. Terus enten urang soknya urang panosok urang dia adus anu aya naon atapi abdas anu naon anu dianyar-anyar deui urang ah. Sanes urang teu acan aya naon teu acan batal sunat sae nan urang nganyar ngadi kanan kana wudu itu mah itu. Sunat ya. Teteh ente kerapkan cai mustamal eta mah gitu. Tapi wudu anu sunat teh ya gitu wudu eta. Atena adus sunat nya adus sunat kan gosul cai naon adus tilas adus ena naon sunat terus mana perena adus Jumat. Tapan sanes ena cai mustamal eta mah tilasna teh urang adus naon bade Idul Fitri adus sunat eta sanes cai mustamal kita gen cai mustamal mah pirob il hadasi cai anu tilas digunakeun kanggo ngahilangkeun hadas rek hadas asgor rek hadas akbar ari ayeuna cai tilas digunakeun kanggo non ayeuna wudu sunat atau adus sunat eta mah teu kalebetkeun mustamal itu atampi ku cai tilas kumbahan nu kadua nu katilu itu ta eta eta mah tiasa naon digunakeun tiasa digunakeun deui itu mangge teu mustamal ha ijalatin najis tapi naon ayeuna cai tilas ngailangkeun najis
tiasa ngeunakeun najis. Sanos najis muhopapah gitu. Tilasna aja aya murang kali naon ayeuna mo pamaget anu kirang 2 taun eta nya ngompol gitu. Teras naon dikumbah ku urang ta eta senta pan cai tilas ngilangkeun najis eta teh mustamal gitu. Kana mah cai tilas ngilangkeun najis tilas urang ngumbah naon ye ngumbah najis eta mustamal gitu mustamal. Das urang manyur naon teras dikotokan dibanyur teh naon dikumbah berarti cai mustamal tilas ngahilangkeun najis eta. Jadi mustamal teh nyaeta cai urut digun cai naon tilas ngahilangkeun hadas sampai tilas ngahilangkeun aya najis eta mustamal namanya. Eta teh kalebetkeun cai anu tohir ngan guer mutohir. Tohir suci itu. Tapi teu nyucikeun teu tiasa ngawa aya susuci itu. Waman sing jalma lam yajid teu menakan jalma alma'a kana cai itu. Aw kana yadur tapi kabuktosan jam teh yaduruhu eta ngamadaratkeun ka jalma alma'u cai. Sing sajalma teu menakan kana cai. Bahwa secara naon hisi itu temenak naon aya cai eta jalma atanapi urangnya tebih cai kahalangan itu antara urang sareng naon eta cai aya cenah naon tebih itu jauh tuh urang teh lamun disuksur teh bakal sep waktos itu berarti direken taya cai itu. Atanapi ayeuna jalma teh kabuktosan ngamadaratkeun ngabahayakeun kata jalma teh naon cai aya cai mah tapi matak ngabahayakeun ngamadaratkeun pikeun ayeuna diri si jalma kitu modalnya anu teu damang tea itu teu damang anu menurutkeun naon ayeuna ahli nyata dokter itu ahlina lamun kakeunan ku cai teh matak janten parah itu eta naon panyakit nah tapi yang panyakit itu teket non tekening kakenan ku cai tatu artinya dinapas non apa nama cai ayat cai tapi enak ngabahayakeun pikeun enak diri si jalma itu. Taupami jalmi kayaan non ayeuna teu menak cai itu taya cai atanapi ayeuna aya cai mah tapi matak ngabahayakeun pikeun diri si jalma maka eta mah tayamum maka tayamum bae si jalma berarti ya teh ayeuna gegentos tina wudu itu nalika cai teu aya itu cai teu aya beserah hisi nujunan usum ayeuna naon halodo kitu nya atanapi naon cai aya tapi naon tebih kahalangan atau tebih ti urang cai teh ta maka atanapi naon cai aya tapi matak ngabahayakeun kanggo diri urang itu paling urang naon ayeuna nuju kayan aya hiji naon teu damang itu panyawat anu memang kenying kakeunan ku cai itu lamun ku kacayan teh matak janten aina parah atau repot nanana teu damangna ta maka eta mah tayamum si jalma ngan tayamumna teh naon bada duil wakti tayamum sabada lebet waktos tayamum mah sabada lebet waktos eta salat itu. Benten pan ari abdas makan tiasa bae abdas mah ayeuna ngalaksanakeun abdas samemeh lebet waktos salat ari wudu mah urang jam 11 acan duhur tapi tos abdas itu urang aya naon ye jam 2 atau jam 3 teh acan asar tapi tos abdas eta mah tiasa bae kan ari tayamum mah teu tiasa ngalaksanakeun tayamum sate acan lebet waktu sholat itu damargi tang mah mungkin ayeuna susuci anu ayeuna kayaan madarat ya gitu maka sabada lebet waktu sholat itu waktu ayeuna naon sholat teu kenying ayeuna naon tayamum ayeuna urang tapi teu acan lebet waktu sholat nah antos sanes mah bae tang mah nyaeta
waktu sholat itu tos lebat waktu sholat neme orang anu tayamum itu barikan tayamumah kangonon sawaktosen duhur kanggo duhur tapi tiasa geng kanggo sarang sunatna tetiasa nos tiacan batal itu asar tayamum deui gitunya tayamum deui tiap waktu tayamum itu enanonnya asar tayamum tiacan batal maghribnya tayamum deui itu kita yang manon ti kanggo ayeuna saparduen namun tiasa kanggo naon mah sunat mah urang non sunat atau non anak ayeuna qoblana teh sareng ba'dana tiasa ngan teu ngeteh non kanggo ayeuna pardu ya pardu. Wajah walna sati sarang ayana lengit ngalirangkan najis. Oge kedang ngahilangkan najis itu. Tina sakabe badan hijalma. I kedanon hilangkan hela najis na itu. No aydina badan urang itu. Pada sampai ayah najis. Non hela hilangkan hela na najis na itu. Nah sekarang ayah badan. Pami jama tayamum itu sareng dina badan aya najis lam yasih tayamum lamun jama tayamum teras dina badan aya najis maka henteu sah tayamumna gitu. Jadi kedanaan dihilangkeun lan aya najisna itu. Wa ma'rifatul kiblati sareng kedah nganyahokeun itu kana kiblat itu kedangannya hokeun kana kiblat biaya istaida pil kiblat qoblat tayamum kedah istiadela jalma dina arah kiblat na kiblat sateacan tayamum eta mah kedah naon jalma teh apal heula ka kiblat ada urang geus naon urang pada naon apa urang kan di dieu mah itu nyabili naon dina mana di perjalanan tu urang naon kedah apal heula ka mana ayeuna ka kiblat aya di lemur mah nya geus naon terang gitu urang naon arah kiblat kan urang peti urang mah ka palih kulon gitu tah tapi si naon di leuweung tu urang pan di leuweung kan urang teh kadang-kadang mah yeuh naon anana ayeuna kiblat teh ka palih mana kadang-kadang tah ieu kedah uni istidad heula istihad heula urang ah kiblat teh pa ditu yeuh ningali naon arah naon matahari urang berarti naon tah tiasa itu nok taim ai teh acan istihad heula urang kana arah kiblat itu terus urang tayamum henteu sah itu ada urang mah di lembur mah parantosnya apal kitu nya mah urang ningali naon ayeuna arah kiblat itu. Biturabin ku ayeuna taneuh eta ku taneuh kalawan sadayana ayeuna jenisna warna taneuh eta adi taneuh tayum teh ku taneuh ana ku sadayana enan rupi atawa warna taneuh arek taneuh nu naon ayeuna beureum kitu nya taneuh nu anu naon ayeuna nya hideung taneuh naon bodas kana mah bijami'i anwahi kalawan sadayana warna-warna taneuh pan benten-benten kan taneuh teh naon ayeuna sumunaon ayeuna coklat kan naonnya naon beureum tah deui koneng gitu kan jadi pona tiasa atawa bodas kan tan tiasa bae hatal abyad sehingga naon sehingga lamun naon ihtalapa lawanuh gitu ya lamun ayeuna benten-benten rupi taneuh itu sehingga hatal abyad sehingga anu naon taneuh. Aya kan naon taneuh anu naon rupina bodas di henteu mun sakurna taneuh ayeuna anu rupina coklat hungkul itu di sanos ayeuna taneuh anu naon ogen nu bodas itu tiasa digunakeun tayamum eta khalisin anu bersih anu murni itu nu murni teh kaeng kacampuran ku naon-naon jadi murni eta naon taneuh itu senon taneuh itu ulah kacampuran ku naon sanes taneuh itu campuran ku naon ayeuna karomalin naimin gesik kana senon atawa kacampuran ku naon
nya ku mun urang ku naon tipung teh nya atawa ku naon ku tarigu eta nya kana kedah naon ayeuna tosen naon taneuh murni itulah kacampuran ku anu sanes yaitu kacampuran kuna ya ku ayeuna tipung kacampuran kuna tarigu teh kana ya, berarti geus naon teu murni eta mah teu ka teu naon khalis eta mah. Jadi anu khalis, anu bersih, maksud bersih non, anu murni asli non taneuh itulah kacampuran, kacampuran itunya taneuh nate itu. Tohurin anu non suci, anu suci itu, anu suci taneuh na itu. Bisi non taneuh anu non anu mutanajis itu, bisi non taneuh tindak kanang hayam pinya pangluhurna. Tama nampan mutanajis na, kada paling nampang hanap na kada hanap. Ayo non mati kada anu tohur tanah teh anu suci itu anu suci itu kan hina teh anu teh kanang hayam tanah enak itu nya tempan hina nya itu paling kan kada non di ada di gali heula panghandap na insyaallah handap na itu nya itu jadi anu tohur anu suci di mana nah guha nya di keruk itu keruk itu biasa. Kaya anu non khalis anu murni tongkat campuran tas tohur anu suci eta taneuhna teh itu taneuh teu sah itu mun ayeuna ku anu ayeuna henteu tohur itu laugu barun anu ngagaduan kebul kana kebul eta taneuh teh ngagaduan anu kebul non taneuhna teu ulanan anu cepel nya anu naon teh kebulan cepel tah kedah naon sina dipoe heula kana garing anu kana kebulna ulah cepel pan jadi lau gubarun teh gubar aya gaduna kebulan itu kebulan teu naon aya napal singgan teu naon napal kana angga hota anu dinaon diusap kitu mun sok aya anu cepel kan bakal napal karena anggota diusap ku urang gitu nyantan anu lan oh nah dingding tembok gitu gitu entah nanya ini suka ya batunya karena jok mobil ini batunya gini ya lu katanya suka ya karena jok mobil ini ya kasih karena jok mobil nah waktu itu kan bisa nawan bisa tap sinta tohurna itu nya nah kini kedah tahur kada suci urang da naon ah gampir di urang manya eta di urang kantun naon urang ngagali teu naon atas naon urang di sinagaring sinan ayeuna pos aya kebulan kitu nah kebulan eta kitu pade pamit ku bakal beureum dirembukeun heula tiasa atunya sokan kana kumbata lan ternyata kan nyata taneuh tanah mun tiasa mangga itu mah tanon tanah keneh tiasa itu salah kurang di non remukeun di bubukeun nya tas kanon kana tas naon di poe heula atuh kana sinagaring itu nagaring segala naon ke bulan again asaina ke bulan nya bulan basuh kan sehingga teh ya ke bulan ka parusana ana basuh itu nya eta bakal teh nya napal kanu kana wajah nu diusap kitu kan pil waji dina wajah wajane sarang dua panangan ayeuna tayung teh nyaeta dina wajah itu wajib ngusap dohir najan sarang dina dua panangan jadi anu janten anggota tayung mah nyaeta mungsukur wajah sarang dua panangan itu kalawan yuratibuhuma nartibkeun eta jalma kana eta wajah sarang panangan teh bidorbata ini kalawan dua ayeuna usapan itu dan tayamum anggota mah nyaeta wajah sarang ayeuna panangan itu panangan bari teras nartibkeun ngusapna ternyata wajah heula saras kana dua panangan gitu wajah heula sami nu kana ayeuna siku itu sami kana dua siku itu naon teh bade naon ayeuna hadas asgor badas akbar sami anu diusap teh wajah sareng dua panangan nya bade naon ayeuna naon
hadas asgor gitu, hadas akbar, urang ngadu hadas akbar ye gitunya. Bade naon tos ayeuna tayat cai tayamum tiasa bae kuana tayamum, namung anu diusapna teh sami wajah sareng ayeuna dua panangan teu pedah ayeuna naon ras akbar sadayana naon anggota deui teu di dua awen ya wayan ngeteung kon dua anu usapan usapan ka hiji kanggo naon kanggo ayeuna wajah sap kadua kanggo naon kana panangan rusapkeun kitu gitu. Dan nya sakali, sakali usap nama sakali. Sakali tentak dua kali itu kedua kali sekali wae usap nama gitu. Sakali. Wajah sakali, pandangan sakali. Mana sakali itu. Kasihku sami kasihku. Sami nah. Di sakali dua sakali wajah sakali. Panangan sakit sakali gitu. Jadi anu naon ka tukang anu kenca, anu ka tu anu kenca kanggo ka tu kitu. Dina pandap kitu kan. Berarti anu anu kiwa kanggo anu ka tuhu gitu. Anu ka tu kanggo kiwa teu kada diantekan deui gitu rasana. Jadi pangitosna wajah teh ulah kana ieu kan ka dieu kepukeuna teh ge mah sama kayaknya. Ulah tos ngusap wajah, ngusap wajah. Tas non ular kana wadahkeun tapi pisahkeun ieu. Magi naon bisa napal pan mustamal. Sami teu kenying naon ngagunakeun taneuh mustamal. Tilana ngaidaskeun naon tadi teu kenying. Kada naon kan. Sami teh sakali wajah sakali panangan sakali itu sekali-sekali naon teh. Teu kenying naon teu dikedakeun naon dua tilu kalina geus wen sakali-sakali. Rek hadas asgora bagian sami kalawan dua usapan gitu. Niatna teh istibahati pardi salati. Ngetaya muma listibati pardi salati gitu. Ini niatna teh gitu. Kana niat ropal hadasi margi teu naon. Leungit hadasna eta mah supados niat urang ngameunangkeun pardu salat itu. Urang rek naon tayamum eta adus nya takut tayamum sami kan bade netepan gitu. Jadi nawaitu tayamum listibati salati mangga. Listibati padi salati mangga itu. Bari naon mindahkeun taneuh itu ngusap pertama kana wajah terus kana dua panangan. Upami naon ayeuna henteu aya cai itu aya cai da urang tapi naon cai ngabahayakeun. Ngabaekeun pan sabtaeun teh naon tilu kan hiji taya cai kadua naon nalika naon cai kadua naon sabtaeun teh nya sapina teh hiji taya cai kadua naon deh teu damang teu damang atawi ayat cai ngan ayeuna aya hayawan anu dimulyakeun ku agama butuh kana cai kitu. Kadua teu damang anu matak ayeuna teu kenying kakeunan ku cai kitu. Hatapi cai mah aya, namung aya hayawan anu peryogi kana cai anu hayawan teh anu dibutuhkeun di dimulyakeun ku agama. Tos naon ye domba teh nya butuhkeun kana cai, aya cai urang. Lamun dipake wudu kurang ye dukuma domba. Nya, bakal naon ye pae. Namana cai ah pasihkeun kitu pasihkeun kitu urang kajen tayamum tas bas kitu aya cai ye urang gaduh ingon-ingon duh ye naon ye gaduh munding namun cai teu aya keur halodot teh pake wudu urang munding kumaha tah eta tiasa urang pasihkeun kitu dan sama oh eta kada naon dari dia pada naon dari ena naon kajeun ena pasikeun ka hayawan da urang tiasa ku tayamum itu kitu kan kecuali naon ayeuna anu teu dimulyakeun ku agama eta mah teu kenging dipasihkeun eta mah lamun hayawanna teu dimulyakeun ku agama kana aya sabari teh aya naon anjing galak anjing galak anjing liar gitu naon ayeuna hinjir bagong kan tasna naon ayeuna jami anu ayeuna murtanon kan murtanon geuna samia teh tah tergeus salat teh tah naon teh eta
guaer naon teu dimulakeun ku agama, aya naon anjing liar, anjing galak teu. Aya anjing naon mah teu galak mah eta nya biasa bae eta mah mangga. Ya anjing naon anjing anu liar galak ngabahayakeun, ngabahayakeun eta. Akeun mah eta mah kitu. Tadi janten eta pasabda tiasa tayamum teh itu nalika teu aya cai itu teh cai tapi urang ayeuna teu damang tapi aya cai namung aya hayawan anu priyogieun hayata dimulyakeun ku agama kajian urang pasikeun cai urang tayamum tah kitu tayamum ada naonnya langki urang eta mah nya langki nya ya langkinya aya wae cai mah kitu gampang eta naon nalika urang teu damang nya kitu geun lamun nya kadang ya, langki kan mau tedamang naon teh kalau poin naon cek dokter itu cek dokter ya kayana ulah naon ya di kedah naon nurutkeun aya jalmi anu naon anu ahli itu anu ahlina karena eta naon urang kan urang nyeri huntu ah tayamum wen teh urang nyeri waos na urang tayamum tapi eta mah di mikasieun itu mecek dokter ah ulayana teh mikakeunan ku cai ieu mah panyakit teh lamun bahaya lamun kacayan mah bakal tambah parah bakal tambah parah cayan penyakitna urang naon sok tayamum tayamum itu pan eta naon upami urang teu menakan kana cayan teh gantosina abdas itu ngan syaratna tadi gen kedah lebat waktu seula lebat waktu salat kedah naon kedah ayeuna ngahilangkeun najis na dina badan urang oge kedah ngal nyahokeun itu ngal nyahokeun naon ayeuna arah kiblat itu lihat kiblat itu ku taneuh anu murni anu suci naon murni anu bersih anu murni itu taneuhna itu anu suci itu bae aya kekebulna kekebul itu eta naon perkawis eta anu syarat thaharah itu terus sepatosna mudah-mudahan si mapangkal sadayana deresan apun tanu kasun tina kakina simkuring mengetamat sanak anu lesen alus matahal numpat kebun simkuring walaikum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya nalil haqil mubin wa arsaltahu rahmatalil alamin Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi.